antawisna visi dan misi Nabi urang sadaya diutus itu pikeun menyempurnakan akhlak manusia. Kenapa ada kalimat menyempurnakan? Karena para nabi-nabi terdahulu sebelum Nabi urang sadayana sama visi dan misinya itu adalah membawa akhlak. Maka sekian banyak para nabi-nabi yang diutus oleh Nabi kita, karena Nabi kita sebagai penutup dari seluruh para nabi, penutup dari seluruh para rasul, maka disempurnakanlah akhlak-akhlak yang dibawa oleh ajaran-ajaran para nabi terdahulu, disempurnakan ku Nabi urang sadayana. Sakumaha jungjunan nguningakeun dina hadisna innama bu'itsu liutammima makarimal akhlak. Innama bu'itsu pastina diutus kaula. Innama bu'itsu liutammima pikeun nyampurnakeun makarimal akhlak kana kesempurnaan akhlak. Nilai manusia di depan Allah itu bukan dengan harta benda. Bernilainya manusia di depan Allah itu bukan dengan rupa. Seandainya bernilainya manusia di depan Allah itu dengan harta, berarti orang-orang yang tidak mempunyai harta tidak bernilai di depan Allah. Seandainya Allah memberikan nilai kepada manusia itu dari rupa, cantik atau tampan, maka orang yang tidak masuk kepada kategori cantik dan tampan tidak jadi harga. Begitupun Allah memandang kepada manusia itu tidak melihat suku, ras, warna kulit. Maka menjadi harga di depan Allah itu adalah akhlak. Maka dina akhlak di dieu diajarkeun ku Nabi urang sadayana. Bahkan Nabi urang sadayana memberikan contoh, memberikan tarbiyah, memberikan arahan, memberikan pendidikan dalam hal akhlak bukan hanya ketika manusia lahir ke dunia. Bahkan akhlak sudah dicontohkan oleh Nabi kita. Apabila orang tua menginginkan anak yang berakhlak, maka dalam sikap bergaul antara istri dan suami juga harus berakhlak. Apapun anu diperbuat ku Kangjeng Nabi itu mangrupakeun hiji uswah atanapi contoh. Bahkan uswah yang dimiliki oleh Nabi kita bukan hanya sekedar uswah, tapi ada setelah uswah itu kalimat hasanah, contoh yang baik. Uswatun hasanah yang dimiliki oleh Nabi kita itu adalah hasanah munggu Allah. Kalau kita berbicara masalah isi kandungan daripada Al-Quran tentang kebaikan-kebaikan, maka seluruh isi kandungan Al-Quran tentang kebaikan, apapun yang kita bicarakan tentang kebaikan, maka seluruhnya isi kandungan kebaikan di dalam Al-Quran sudah diterjemahkan oleh Nabi kita dalam kehidupannya, dalam kehidupan sehari-hari. Langkahnya yang dilangkahkan oleh Nabi kita uswatun hasanah. Pandangan yang dipandang oleh Nabi kita uswatun hasanah. Pendengaran yang didengar oleh Nabi kita uswatun hasanah. Pembicaraan yang dibicarakan oleh Nabi kita uswatun hasanah. Pribadi Nabi kita uswatun hasanah. Berumah tangganya uswatun hasanah. Berdagangnya uswatun hasanah, cara memberikan pelajarannya uswatun hasanah, cara bergaulnya uswatun hasanah, cara bertetangganya uswatun hasanah, cara bernegaranya uswatun hasanah,
apapun yang dilakukan oleh Nabi kita seluruhnya tidak keluar daripada uswatun hasanah, contoh yang baik. Maka Nabi urang sadayana memberikan contoh ka umatna supaya manusia-manusia berharga di depan Allah. Apalah artinya orang punya nilai di payunan jalmi, apalah artinya orang berkelas di depan jalmi-jalmi, apalah artinya orang berharga di payunan jalmi-jalmi, tapi di depan Allah tidak berharga, tidak bernilai. Karena penilaian dari manusia belum tentu ditilai oleh Allah. Tapi kalau Allah sudah memberikan nilai baik kepada manusia itu, maka di pandangan manusia kalau mau jujur dia akan berkata baik. Orang-orang kafir yang benci kepada Nabi kita dalam hati kecilnya mengakui akhlak Nabi kita itu hebat, ajaran Nabi kita itu hebat. Maka apabila manusia ingin berharga di depan Allah, tidak lain dan tiada bukan, maka ikuti arahan bimbingan Nabi urang sadayana, karena diutus Nabi urang sadayana pikeun menyempurnakan akhlak manusia. Manusia yang tidak berakhlak dan manusia yang berakhlak jauh beda nilainya di payunan Allah. Bahkan manusia yang tidak berakhlak itu lebih rendah daripada binatang. Upami ibu ninggal hiji domba, uningan domba, jangan menghees. Dan di dieu mah katempo, di dieu mah yang menundutan katempo, yang menghees katempo. Jadi ngajinya menghudah, ya, membentak, menyaring, menghudah, jangan menghees. Ibu uninga doma, kantos ningal doma, kantos nuang daging doma, kantos mencit doma, kantos dibere daging doma ku tatangga, kantos mere daging doma ka tatangga. Ibu upami ibu ningal eta doma, tatangga urang teh ngebon sampe ngahaja di pager, pangna di pager teh ngarah naon? Maka jeung kutu doma segala supaya eueuh nu ngaruksak kana eta kebon. Ku doma teh digadilan we eta pagerna, nepikeun ka ruksak eta pagerna bisa asup saawak doma. Sup eta doma teh ka kebon sampe batur naon nu dicokot ku doma? Daunna hungkul. Ai doma ngarabut moal tangkalna, dibawa moal beutina. Nu dicokot teh naonna? Daunna. Lamun nu boga kebon eta daunna bea, henteu ngarasa karugian gede, sabab masih kene aya harapan. Beuti si eta mah. Ai sirung mah ieu tah. Jadi doma mah ece lamun asup ka kebon batur teh nu dicokot teh daunna hungkul, bari dicokotna teh teu kabeh. Asa waragna we di dinya. Leres. Sugan potongkeun daunna ku doma teh digusur kitu teu? Henteu. Ngan saukur daunna di mana-mana geus wareg mah balik deui doma teh. Ketika ada manusia yang tidak berakhlak masuk ke kebon sampe batur, naon anu digubug, pagerna diruksak, daunna digubug, tangkalna dirabut, beutina berarti leuwih rakus mana? Muke leuwih rakus doma segala.
leuwih keneh rakus manusia yang tidak berakhlak. Ulaika kal an'am balhum adolu. Manusia yang tidak berakhlak itu seperti binatang, bahkan balhum adolu, lebih sasar daripada binatang, lebih rakus daripada binatang. Kenapa dia lebih rakus? Karena tidak berakhlak. Oh, berarti kedudukan manusia yang tidak berakhlak itu lebih rendah daripada binatang. Ibu kantos nguping monyet ngagubug duit rakyat. Kantos aya monyet mamawa beras raskin. Lamun seug eta monyet ku ibu ditawaran duit sakoper jumlahna 1 miliar ejeung cau hiji mana dicokot. Cek saha teh? Cek mah. Nu dicokotna teh naon? Pernah ibu nguping aya pejabat ngagubug duit miliaran nu rakyat? Pernah ibu aya pejabat maling beras raskin? Berarti manusia yang tidak berakhlak, pejabat yang tidak berakhlak lebih rendah, lebih hina daripada monyet. Duka abdi mah teu nyarios. Abdi mangan saukur toser ibu nu nyemesna. Manusia yang berakhlak lebih bejat, lebih rusak daripada binatang. Contoh nu katilu, aya hiji istri memakai pakaian yang minim, tank top, rok mini, peuting-peuting lempang, bari jeung geulis, ya nilainya teh 9,5, lamun nini mah 2,2 tama. Apan geus melemot. Beda deui urang mah kudu ngarumasakeun, urang mah abdi mah jalmina ge atau second. Nya, lamun parawan mah masih keneh gres, urang mah geus. Da urang mah baheula eukeur gres keneh, tong boroning ditawar-tawar ka salaki, karek antal we salaki urang geus teu kuat. Maklum baheula mah urang masih keneh gres. Ayeuna mah geus second eta disingsat-singsat ka salaki urang. Anggeus salaki urang gogodeg we kieu. Heuh ngarumasakeun urang mah geus peot. Ini ada perempuan berpakaian yang minim, cantik, berjalan di tengah malam, di depan ada laki-laki yang tidak berakhlak. Bisa jadi eta istri teh bakal perkosa. Kejung dicemes ya tamu. Bakal iya si perempuan ketika melihat laki-laki berkupleknya gerebeg. Geus dipulas di ditu di teh, kajenting dipulas kumaha teh geus teu puguh we. Heukeun bae da urang mah ngaranna ge geus second. Eta istri anu geulis teh berjalan di tengah malam di hareupeun papangi jeung perkumpulan doma. Aya teu perasaan sieun diperkosa ku doma? Sieun kene diperkosa ku lalaki yang tidak berakhlak. Oh, berarti manusia yang tidak berakhlak lebih rendah daripada binatang. Ibu aing ngaran-ngaran sato mah tanagana gede ngan teu dibere akal, mata keleh wae ku jelema. Ibu uninga munding di Bogor mah kebo. Kenapa manusia yang belum menikah ketika berkumpul laki-laki dengan perempuan sok disebutkan kumpul? Padahal eta nu kumpul teh jelema. Teu disebutkan kumpul jelema, tapi kumpul ari kebo jelema binatang.
Padahal manusia, kenapa manusia disarupakeun kana kebo? Dina akhlakna, dina sifat gorengna. Lalaki jeung awewe kumpul nu lain nu can halal disebutna kumpul kebo. Da lamun apaleun mah kebo bakal amek. Pernah ngadenge kebo kumpul disebutna kumpul jelema. Berarti manusia yang tidak berakhlak itu lebih rendah daripada binatang. Ibu kebo munding tanagana gede dibandingkeun jeung tanaga jalma, gedean mana? Tapi tempo munding mah eleh ku jalma. Kapungkur lamun di sawah teh ngagaru teh ku munding. Dan nurut eta teh ku jelema. Anu bebelokanana anu gede tanagana saha? Munding. Sawah sakotak beres tah. Jelema mah bari mecutan. Bari maneh teh tumpak di tukang. Naklok we kieu. Cek aya tukang ngagaru cepret, nurut we nurut. Beres tah ngagaru sakotak, aya nu diburuhanana munding jelema. Aya nu ripuhna saha? Munding. Nu meunang buruhna jelema. Sugan eta nu ripuhna munding, ceuk nu bogana teh munding maneh teh geus digawe ngagaru sakotak, isuk mah pangmelikeun sapatu bot. Henteu. Sugan daharna jadi roti henteu. Padahal nu capek nama munding, nu ngeunahna manusia yang tidak